Naon cek kiai? Kiai saha? Hampura kula setan. Setan. Cek kiai teh naon ieu setan? Kula bosen ngagoda jelema. Ngazolim, ngazolim, ngagoda, mabok, zina, judi, segala ngabohong. Wah, komo ka pamarentah makanya capek. Euweuh hiji pamarentah nu lolos di godaan kula. Euweuh hiji pemuda kuari nu lolos di godaan kula. Hampir kiai-kiai ge kagoda ku kula. Kiai tarolol jak setan. Kagoda ku kula. Aju sia kitu antu ka setan. Kula yang janji santri kiai. Nah, naon atuh sia? Kula yang masantren. Cak kiai teh aduh aing boga santri setan pohara ieu.